R1 dapat Boboy jeung Iman. Boboy jeung Iman. R2 Brand sareng Wendy. Brand Wendy. R3 Isam Haji Titan. Mana Haji Titan? Berarti dioperkeun ka Pak Ketu. Oh iya ya. Ketua Haji Titan tidak ada jadi menang. Haji Titan. R4 Alianso Neng Herlin. Mana Herlin? Berarti ganti ke nu katilu Heru. Heru. Menang. Heru. Tadi Ben. As de, awas de. De. Teu menang. Boboy jeung Iman, ngareneng. Iya Man tah. Awas de. Bro, R4 kan turun. Kanggo meser cendol teh manis di saudara Dian. Terima kasih Dian untuk Boboy dan Iman. Sip. Untuk R2 R2 ke Brand sama Wendy. Tulisan ahungku ini masalah. R2 lebih sarua nilai nama. Kata sabar boy. Oh iya salah boy. Ah gitu. R3 teh Isam sareng ketua. Ero geser. Isam. Isam. R3 Isam ketua. Terus R4 R4 Alianso sama Ero. Dian. Kebijaksanaan dua lagi mau ke siapakeun? Terserah. Karena cuma R4 udah ya di mana? Masukan sama tuh. Mamuk weh jeung si itu udah ketik. Oh, kolorna bakal alus enak, moal morosot. Moal morosotnya. Anjir. Jadi ke sana we aja. Oh, cuma Ajis kok Ajis kok Ajis. Ajis. Ajis Ajis. Oh, Ajis Ajis Ajis. Jis menang amplop, Jis. Ajis. Pokokna mah bakal gancang ngacangkungan narikan oge. Moal ohel-ohelan. Pokokna mah naon? Ngacir. Kieu ngacir. Ngacir.